sing duwe dusun Warnasari tercinta. Lemburen mertua kini. Abolen, abolen, abolen. Makasih abolen. Mepai jalan Cianjur, ngajuk-juk kahiji lembur, amprok jeng tukang bajikur, panggih deui jeng tukang bubur. Aya deui tukang tauco, jeung tukang gado-gado, Pak Amprok jeung tukang baso nu aya di warung Dodo. Daratan tukang asongan, rokok tisu jeung minuman. Aya deui tukang gorengan, lage kupisan. Sugang iya tempat ayah anu keur dihajatan, ayah nu jualan, ayah nu keur daragang. Hayang kopi tapi dompet nate isi, kapaksa ngajual HP nu eueuh casing jeung baterai. Wah wow, bodol, HP ne bodol. Masih kangge ayah hen-hen bareng bunda ade. Wabil khusus keluarga besar Sumedang. Hiwa. Jalan Cianjur, ngajuk tukang hiji lembur, papanggih jeung tukang bajikur, amprok jeung tukang bubur. Aya deui tukang tauco, jeung tukang gado-gado, Pak Amprok jeung tukang baso nu aya di warung Dodo. Daratan tukang asongan, rokok tisu jeung minuman. Aya deui tukang gorengan, bala-bala gehu pisan. Sugeng leje tempatnya aya anu teker hajat, anu daragang, daratan anu jual. Jajan hayang ngopi tapi dompet nate isi, kapaksa ngajual HP nu eueuh bajing jeung baterai. Teka sawah dianggalna, teka pikir ti tadi hina. Jajan ayam wae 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 apaksa ngajual HP sugan ayat nu malihire.